Kalau kalau. Anca. Wah, siapa yang mendapatkan? Ya. Motor. Panjangan ka mulut dangkeun. Mana? Panjang, panjang nih tadi nu sia jangjing sia jang. Tuh kalau kayak Nah, ini ka mana? Kurang, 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 kurang. Tah si kisarak tah. Ini nu dua tadi di dieu. Eueuh. Aya, eueuh eueuh wae sia mah. Eueuh aya mah. Karek kaasupan kanu kantong. Oh, itu kono kamar tuh. Mana tadi jadinya? Eueuh tuh begitu nya nah. Di dieu, ieu ieu di korek aya. Sama mana ya? Nu dua nu tadi ini. Di dieu. Ini nganterkeun motor. Hah? Oh, di dia dua gitu, 10 ah. Kalau kalau. Hujan. Eh, si wari. Mana tadi? Dua di dia buka kayak buka. Berapa lagi aja? Tuh. Kurang di mana? Kemari mah. Kawan makan mah murah gor. Goceng gitu ya. Mau di. Eh, no abi. Tenang euy. Udah kemari Bu. Tahu bisa. Alhamdulillah. Lumayan udah. Udah ngebabad be. Muncang udah ngebabad. Eh, di dia dua. Tuh ya udah kayak gini. Di dia dua jalan konek ya nganterin motor. Wah, emang emangnya. Ya angkat ya. Demi Allah, muncang. Angkat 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 ya. Angkat deh, angkat deh. Ngadu muncang ya. Tradisi ya pada. Geus tradisi. Ayo mau ke mana? Enggak cenah mang. Ya teh buledan ngalawan ieu nya, ngalawan panjangannya. Muncang kemana wan ngokot mah ini. Bagus gitu. Kita kayak ya. Panjang, panjang. Biasa air aneh. Iya lah ya, yang cahaya kayak ningalieun nya urang nganter ke motor mah udah keur dipale Ya mobil ya. Gaya angkat cowok hai euy. Malah ningal tadi. Iya dia Ini menang meuli wah. Meluatkeun dia. Eta buledan namina. Lain. Heeh, eta urang dia. Eh, sebenarnya tanya pulang nak? Can aya 15 Kak. Hah? Aing yang kolek mere. Itu 10 lah kurang 5.000. Kemarin muncang. Oh, 5.000. Nu tadi ngelekeun ujang nih di dieu, anu kopong dua. Iya, bisa nempo-nempo ini. Si Wali lupa di dieu. Gara-gara diuk muncang. Anca. Wah, siapa yang mendapatkan? Ya. Ternyata si kecil udah menang. Waduh, alhamdulillah nih. Juara. Waduh, menang dek. Wah, mungkin murah gak adanya yang bisa. Menang deh ngababat ya. Oh, nuju ngarada mencang si bapak. Bonak muncang teh henteu, Pak. Tuh, ah. Waduh, leungit ka mana nya? Muncang aing di dieu dua. Dua siki leungit cenah muncang. Heeh. Waduh, ka mana nya? Ada dua itu jang. Dua muncang sararae cenah. Parkir motor eta tah. Langsung leungit merenya. Aduh. Mungkin lah. Ada dua. Apa bikin si Wori misalnya? Heeh, si Wori. Tah bukuna ge murah ge ka handap teh. Kita kalau misalnya soal murah. Eta buku balsam aja. Ah, si urat ya. Oh pan eueuh motor ge dua kan eta teh urang digocengan we ieu nu ieu. Tina saku panginten, Pak. Eueuh. Mana we tina saku? Aya nu saku mah buleut tuh. Tadi bisa digolerkeun ya. Aduh. Oh ya, angkat ya. Tah ieu ya. Tah muncang ya ya tenaga anu ya. Oh ya. Eueuh muncangna ngan teh. Aya, iya. Di Oh ya, nanti. Ya, heula si montong heula. Angkat lah, angkat lah. Tuh. Sok, Kak. Nemean, nemean ya, nemean ya. Mau herang gitu atuh Sarua herang urang teh. Kudu aya dua nana we ya teh. Dibalik siapa aing. Ih, mah buka muncang kitu ieu mah. Muncang mana ya mah tuh? Muncang seberang gitu. Jali mana ya? Aing kana datang ketemu. Lagi kayak dia. Jadinya udah Kamu nu jeung saya mah ningali ieu nangtung di dieu ieu nya nang koler. Itu muncang naon namina? Muncang buledannya. Anu abdi dah panjangan. Oh, no, buledan dia ngalawan panjangan gitu. Aya buledan. Jeung panjangan we atuh ieu sa jeung ieu. Dukeun. Temu ka teh muncang sabaraha eta teh. Oh, ini kuat ah. Kuat, kuat. Waduh, ngareda ngagicel kemarin mah. Akan. Reda ngagicel, reda ngagicel. Dah, jangan nu leutik ya, ieu ya. Jangan nu leutik ya. Ya, nu leutik ya. Satu pus ah. Dah kan ya. Angkat aja. Angkat ya. Terus. Ya. Saya nu berem. Oh ya, kurang ya. Oh ya. Oh ya. Aing keur nyuka cukan aya nu madok goblok rek geus tuh. Apa? Cel kene. Buledan ngelawan panjangan dia. Korban muncang dua sih paling. Aduh. Korban muncang leungit coba dua euy. Nu ieu nu nu yang odi mah muncang mah hideung. Bareureung muncang di saha tadi? Muncang di saha tadi? Muncangan muncang. Tali leutik. Oh, da mah mah rek hideung pas ieu moal. Penting. Beureum. Petang. Panjang itu mah. Panjang. Ah, kulit karieu udah hideung muncang hadas moal. Panggih aya. Anu teh kieu mah muncang. Lah mah bisa hideung kieu ya apa nih? Nah jeung eta beda sok rupa teh. Pahili meureun pahili. Sok pahili tangan. Bareureum gitu moal mah. Pahili meureun be. Aduh. Tadi eta kudu muncang di gubuk gitu teh, eta kitu nya ya. Itu aja muncang gitu lah. Antum kok bisa muncang. Aduh. Keluar wah. Ya. Ngarang urang teh persentase aing tarik kuat cilaka dieuna. Heeh, mata kayak langsung kayak kieu. Aing nu dikasih ori. Deket ya. Ya kudu kali ya. Mata kayak nyambung kata pacangannya ayo. Oh, kan panggih mah kudu salametan. Oh, kudu kopi juragan. Moal mah rek hideung eta mah. Nah, ah, ya mah. Aleh di wae luhur. Kan. Luhur eleh ah. Oh, berarti halus muncang teh ah. Rada liat meureun nu ieu mah ieu. Nu mana eta? Ieu muncang nu ieu bah. Nu hiji. Panjangan aduh panjang bulosan. Tuh, urang deui ieu alhamdulillah. Geus aya masang eta atuh mah. Oh, mana ya? Nu beureum. Garing aduh. Oh, Masih kene di itu masih. ban. Hah? Luhur. Angkat. Angkat. Mobil.